warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi amal huda sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan fa'ambatna bihi jannati wa habbal hasid. Puji syukur disanggakan kehadirat Allah. Sholawat salam moga-moga dilimpahkan ka junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu sadaya, para bapak hadirin, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang dina wengi Jumat anu barokah. Wengi ieu urang tiasa deui kumpul ngariung. Mudah-mudahan ngariungna urang di ieu tempat niat takdim ka Rasulullah. Mudah-mudahan urang sadayana diaku umatna kengeng syafaat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu sadaya, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wengi Jumat ieu kalarasan ulang tahun murang kalina sadrek Linda sareng saha pode kitu nya silaturahmi panggih jeung bapana teh Albi murang kali teh nya. Mudah-mudahan dia murang kali ulang tahun anu kasabaraha teh da teh anu kasabaraha tahun 3. Mudah-mudahan dia murang kali ulang tahun anu ka-3 cenah. Ramana aya bimanya hadir. Mudah-mudahan ya Allah ya murang kali sing jantenkeun murang kali anu soleh, turut ka Allah, turut ka Rasulullah, oke, turut kanu janten ibu ramana. 3 tahun budak aya nama diulang tahunkeun ku kolotenya urang ngabareto teuing eta teh ku kolot ting sok diulang tahunkeun ting tara eta teh ari ulang tahunna pasti mentak ti ka kolot oge ngan urang mah kadang-kadang teu nyaho iraha malahir teh. Mudah-mudahan ya Allah ieu anu ngaulang tahun keunana deh keluargana mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala pengorbananana ibuna murang kali ramahna ninina oge tanu olahna deh nu olahna ti isuk di kamari geus ngumahan koneng. Mudah-mudahan dibalas ku Allah. Ulah make jeung urang teh rumah saka incu gitunya. Insya Allah jaminan ti Allah Rasul ngadauhkeun innallaha ta'ala
saestuna Allah Subhanahu wa taala inna fil jannati daron saestuna saur Kangjeng Rasul di surga teh aya hiji tempat hiji daerah nu eta tempatnya disebutkan yuqalu lahu darul faroh. Di surga teh aya hiji kampung hiji tempat nu disebut darul faroh. Tempatna teh pokona mah ngaran tempat di surga berarti tempat anu kacida pisan kenaheunana. Ngan saha nu bakal ngasianana? Eta sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, saha nu ngasian surga nu disebut darul faroh? Barukanan teh saur Kangjeng Rasul, Allah nyiptakeun surga nu disebut darul faroh, eta surga bakal dieusian ku umat Nabi nyaeta nu eta umat Nabi teh sok mere kabungahan karena jadi anakna. Ya kepan bungahan budak tadi ulang tahun keun ku sepuhna teh dirayakeun kieu deh bari pengajian. Barokahna mudah-mudahan ya Allah sing saleh amin. Barokah ti ulama nu ngarang ya kitab Syekh Nawawi Tanara Banten. Teras deui Syekh Taqiyuddin, ulama-ulama fikih nu ngarang-ngarang kitab ieu ulang tahun lantaran bakal dibagikeun di paoman moal dahar di dieu bawa deui ka imah jadi genah teu kungsi kukumah paman adik ieu teh teu kungsi kukumah. Mudah-mudahan ya Allah minggu hareup oge aya deui teu kudu nu ulang tahun nu naon lah pokona mah itu minggu hareupnya aduh yakin aja si abdi oge disebutna yakinna Allah tadimna urang ka Rasulullah jisim abdi lamun ayeuna teu boga duit biasana sok aya nu kieu nah, lamun boga duit teh eueuh nu kikiran jadi kudu urang we gitu ngan nyanahuan bener yakin Allah Subhanahu wa taala mentah minggu hareup ke mudah-mudahan aya deui lah pokona mah ngan lamun eueuh minggu hareup berarti meureun ngadoa ka Allah teh berarti jisim abdi kudu boga duit kudu boga yakin eta mah nahan sababna lamun eueuh nu boga duit mah moal aya nanti mah dibungkus tapi hari eta mah dibungkusan payajat ayeuna teh teman ieu mah kasababna ulang tahun lamun teu dibungkus teh bisi nyesa payajatnya sasana jisim abdi ke da mun tana unggal minggu ge hayangna dibungkusan kitu teh mun aya nu daraekeun aya nu ngagaweanna daekeun maksudna teh mun aya nu daekeun ngamodalanana gitu ngabungkusan teh. Mudah-mudahan ya Allah urang sing dibabalikeun milik rezeki ku Allah. Wa ini stansarukum fitin fa alaikumun nasru. Lamun urang nulungan agama Allah maka Allah moal cicingan pasti Allah oke bakal nulungan ka urang. Aya jalan kaluarna. Mudah-mudahan ieu murang kali nu diulang tahunkeun dipake berjalan pengajian malam Jumat barokahna ieu murang kali sing soleh amin. Nini akina hungkul akina pan geus ayanya akina teh akina aya nini akina ya keneh katanya mudah-mudahan ieu ninina dia nu nguruskeun ngapoe di dieu teh budak teh tetenya dicarekan-carekannya iku ninina mah tara di hareupeun indungna mah da sieun disentak. Mudah-mudahan ieu indungna oge nya ninina bapakna anu memperjuangkan ieu murang kali sing dikentosan di milik rezekina ku Allah amin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayeuna urang teraskeun heula ieu pengawasan kana hanca
kanca nyaeta rukun salat. Rukun salat anu nomor kalima ruku kamari. Tuluy deui anu nomor kagenepna nyaeta tumaninah dina ruku. Ruku kalima, tuluy tumaninah dina ruku. Tumaninah dina ruku nomor kasabaraha eta? Anu nomor ka genep. Nomor ka genep teh nyaeta tumaninah. Ingetkeun tumaninah dina ruku geus ka dicontohkeun kamarinya kade poho deui tah. Tumaninah katujuh i'tidal kamari. I'tidal teh tas ruku tuluy cengkat. Jeung kada dina i'tidal dina waktu salat berarti ruku urang ya. Tas ruku teh urang cengkat. Eta urang cengkat na tina ruku kade kudu cengkat seperti nangtung anu miti. Jadi kieu ieu pan meureunan naon? Ruku urang teh kita tuluy i'tidal. I'tidal teh ulah kita berarti macakeun sami Allahu liman hamidah. Ieu teh urang kudu kieu deui. Ulah nepi ka kieu urang teh sami Allahu liman hamidah. Geus sana naon urang teh kieu rukana. Maka eta terjadi eta. Jadi eueuh berarti naonana? Tumaninahna. Ngan ulah tumaninah teuing di kade. Tumaninah teuing teh kieu. Sami Allahu liman hamidah. Urang ucapkeun Rabbana lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu tatika beres. Mil'us samawati wa min uladi wa min umasyita min sayyid. Ba'du bereskan eta doa ade kacenapan loba ieu bacaeunana yeuh barukanan teh urang teh babacaan anu sejen si makmum tika keseuleun di tukang kade lamun ayeuna urang i'tidal cengkat tina i'tidal lamun arek cengkat model kieu ulah lila teuing ngaleuwihan bacaan Fatihah. Lamun ayeuna urang dina salat i'tidal lila na ngaleuwihan tina Fatihah batalat salatu batal otomatis salatna. Kade urang teh misikeun nek jajagonan ge ye ade ka salat teh hayang lila ye subhana rabbiyal azim cengkat subhana rabbiyal azim baru kana ceuk urang teh ade ka naik lila ge ye sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu tepi ka beres ni anggeus beres teh urang teh ngadoa deui ka Gusti Allah teh lila adalah bakal hayang teh urang teh loba teh maca doa teh dikira-kirakeun eta doa nu tadi oge geus ampir saparoan tah dina maca naon dina maca Fatihah ditamahan deui nepi ka lilana teh leuwih ti maca Fatihah maka eta tidak diperbolehkan. Teu meunang kade lilana i'tidal maca Rabbana lakal hamdu maka eta ulah ngaleuwihan tina bacaan hiji tah kade kudu kanyahoan. Nomor ka sabaraha eta? Nomor ka 7. Eta 7 tah. Ayeuna nomor ka 8-nya. Ruku tumanina dina ruku tuluy i'tidal. Nu bieu tah i'tidal mah. Ayeuna anu nomor ka-8 tas i'tidal teh naon? Sujud? Sujud berarti sujud tah
sujud urang teh tas dirinya teh ini tidak pan bieu mah jeung tumaninahna tanggeus dalapan teh jeung tumaninahna teh dalapan teh tumaninah dina tidak berarti ayeuna nu kasalapan mah sujud dua tah ieu deh ieu sujud dua kade lamun bapak-bapak kieu sujud dua teh ieu sirah berarti kudu dikadiekeun tah mentak kudu make kopiah teh salat teh kitu kadiekeun tuh ieu teh ulah anu ngahalangan tah tarang teh ulah nepi ka dikiekeun tuh ulah dikiekeun di kade ya lamun dikiekeun berarti kahalangan atawa sujudna teh dihalangan kunaon ku leungeun ieu dikitukeun tapi kana leungeun maka eta oge teu jadi deui tuluy deui lamun ibu-ibu kumaha tah dina sujudna kitu deui ye carana sujud lantaran loba lamun keur taraweh lain nempokeun batur maksudna sok ngaliwat kitu lamun keur salat sunat ibu-ibu kadang-kadang salat sunatna teh geuning katempo lamun sujudna teh loba nu salah da bapak-bapak ge kadang-kadang kitu deh dek kayak saya ngomong teh nahan kenananya nahan teh menak teh kenana teh kehalangan ku eta temok eta teh gitu jadi sujud gitu ya ibu-ibu komo pan ibu-ibu meureun make naon make mukena kudu bener nalikeun mukena mentakan aya dina Faidal Muqtadir dina Faidal Muqtadir dina ukuran-ukuran make mukena teh tah kadieu ya kade ulah aya buuk anu bijil aya we sujud misikeun aya buuk salamar ka dieu cek saware ulama eta sujud makna teu jadi sujudna kahalangan antaran cek Imam Ghazali sujud ulah kahalangan ku saperti buuk salamar jadi hate urang dina waktu sujud ulah kahalangan ka Allah teh ku buuk salamar oge jadi yakin urang ka Gusti Allah ya dina sujud jadi leungeun ya dina leungeun ulah dikitukeun pan biasa kudu pruk ieu dikiekeun ieu ka hanapna jadi leungeun ulah dikiekeun ka eta biasa kana dikiekeun tah ieu nangoh kitu nangoh jadi kitu tah eta loba anu sujud nu model kitu jadi ngadakom sujudna teh jadi kitu tah ngadakom eta lamun kabuktian sujud model kitu terjadi eta sujudna nah sababna ieu kudu direnggangkeun teh ieu kudu manyang ada pak kiblat kitu di antara dua nana teh dina sujud ieu kitukeun ieu sirah tuh ieu sirah ieu itu kade ulah kahalangan sirah awewe ge sarua kitu jadi lamun nalikeun mukena kade ditalikeun teh ieu teh kade belah dieu peke ngaringkup kene mukena sok kitu tanya sok kitu panieun teuning lamun kabuktian eta ke sujud ieu na nilep ieu kahalangan otomatis sujud teh terjadi eta nah sababna kahalangan ku perkara berubah eta perkara lamun berubah urang terjadi eta sujud dalamun sujud urang kana perkara lamun eta perkara berubah kurobahan urang maka terjadi model kieu ieu sorban pamaman gitu tah ieu sorban dipake barang sujud sorban dipake baru kanan teh murah ke sorban teh baru kurang teh ka kitu tah sedengkeun ieu sorban bisa robah kurobahna urang berarti henteu jadi eta sujudna teu gawe kahalangan ku sorban gitu modelna kasur kayak ban salat malah geunah na kasur geuningnya urang teh na kasur busa teh pan hipu kasur busa mah atuh meureun lamun sujud kitu teh urang teh ngadelewo eta teh berubahna eta tempat ku sabab berubahna urang maka terjadi eta dina salat lamun sujud ngan kade ulah didakomkeun ge deui loba nu didakomkeun ge teh ngadaplok supaya eta dina sujud nomor sabaraha sujud teh salapan dah sujud dah
dina sujud disunatkeun urang teh maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maca deui subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi lobana teh 3 balik. 3 kali dina maca subhana rabbiyal a'la teh lamun kira-kira keur sibuk teu nanaon sabalik oge maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi gitu. Eta tuluy deui tumanina nomor ka-10. Nomor ka-10 tumanina dina sujud. Dina sujud tumanina urang teh. Tumanina kana sujud teh jadi ulah sujud teh ulah tibang kieu urang teh. Tah. Kumaha lamun sujud tibang antar irungna wungkul. Teu jadi dina sujud teh. Itu jadi kekal tumanina beratkeun ieu sira teh sujud eta plek ieu teh tarang ieu teh kudu naon kudu nepi ka antal diberatkeun eta disebut tumanina. Lamun tibang antal ieu tarang wungkul misilkeun anak aya tibang antal cengkati we kitu urang teh eta eueuh tumaninahna maka teu jadi eta salatna. Naon sababna lantaran kurang tarukunna da kudu tumanina tuluy sanget tumanina dirinya teh urang teh naon al julusu baina sajdatain. Nomor ka-11 urang teh kudu naon di antara 2 sujud teh nyaeta urang kudu tumanina diuk di antara 2 sujud. Ingatkeun diuk di antara sujud urang teh nya tuluy diuk eta bari maca robbi pilli warhamni tah eta baca ku urang tuh. Ade kada santai salat rek ditamahan ku urang teh tah maca doa sagala rupa pokona mah. Kade lamun arek ditamahan maca doana ulah ngaleuwihan tina bacaan Fatihah anu tina bacaan tahiyat anu pangponokna. Tahiyat nu pangponokna teh berarti tahiyat awal. Ulah ngamayangan dirinya bacaanana ngan ari kira-kira hese mah urang teh baca eta robik pilih we unggul. Robik pilih warhamni tapi kaberes eta unggul cenah urang teu apal eta maca robik pilih warhamni pokona mah urang diuk kudu saperti diuk kieu deui kade lamun urang asana rek sujud kieu nina cengkat tina sujud urang kudu kieu deui lamun urang sujud kieu tah baru kanan teh dina waktu cengkat teh urang teh misalkan Allahu akbar tibang kieu urang teh tah tuluy sujud deui maka eta tumaninah dina waktu cengkat diuk di antara 2 sujudna eueuh otomatis engke rek kumaha salat urang mentakan pantes saur Kangjeng Rasul engke teh jalma teh salatna teh yeuh bakal dibaledogkeun kana beungeutna jalma-jalma teh tah salat maneh teh keur waktu hirup di alam dunia teh berarti salat teh bener itu kadang-kadang dinu gancang salat teh urang teh nya da salatnya paling wegah ngahiji salat jeung nu lila. Urang teh. Iya, tuluy sujud kitu. Cengkatna urang nu kadua, julus baina sajdatain, urang teh kudu saperti diuk di kieu. Jadi ulah nepi ka kala kieu keneh urang sujud deui. Pan urang malah babari nih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi cengkat kitu tah dibang kieu we wungkul urang teh sujud deui we ka dinya. Sok aya nu bigawe kitu terakhir salat. Sok aya komo keur tarawih mah. Keur tarawih mah kitu wae biasana mah. Da kadang-kadang keur tarawih mah ibu-ibu ge geuninganan can kana ge warab dolino can mah kacengkat. Engke we ge tungtungna maca surat kakarek cengkat eta teh takbir kitu mah ninganan. Geus bere kitu juralit kadang-kadang milu atahiyat teh unggul narek kumaha di dituna. Aya dihitungan mah milu sabulan milu teh tarawih milu sabulanana oge tarawih teh. Tah ieu beratna jadi imam teh. Beratna jadi imam teh kitu eta teh jalma-jalma nu karar itu teh kadang-kadang minta pertanggungjawaban ke teh. Lamun eceuk minta pertanggungjawaban ka imam coba sok. Minta kula sirik imam menang duit tarawih mah. Dari timadi ke dokter Anita itu dah eta tarawih geuning ngumpulkeun duit jang imam atoh rek lebaran. Nu aya dibikeunna ditarima. Da
karek lebaran ngaja-aja mah nganu sabarana mah eta teh dah duh da kena keneh ngamakmum tarawih mah ngamakmum mah kadang-kadang bade ngalamun nyaho-nyaho ruku we urang teh nunutan kadang-kadang mah urang teh nyaho-nyaho geuningan geus sujud deui itu nyaho-nyaho beres urang teh nya. Dan nomor ke-11 dina nanti rukun salat nyata al julus baina sajdatain diuk di antara sujud dua bari ngucapkan rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni terus warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni eta doa rek menta naon urang ka Allah geura dina salat ku eta ge cukup nu sabenerna mah jalema mah barang penta ka Allah teh rabbik firli Gusti ustur ma waqa'a minad dunubi kitu artina teh rabbik firli rabbi he pangeran abdi igfir muga ngampura Gusti li ka abdi aya ustur ma waqa'a min dunubi Gusti tutupan sakabeh perkara anu Gusti pigawe ku abdi tina masalah dosa engke di akhirat teh urang teh keur waktu di alam dunia migawe dosa kadang-kadang dosa teh pan teu kanyahoan ku batur ngan urang anu nyaho sedengkeun eta dosa lamun diomongkeun ka batur kadang-kadang urang era ku batur sedengkeun saur kanya Rasul puduhud dunya ahwanun min puduhil akhirah kawirang dunia mah saeutik mun dibandingkeun jeung kawirang akhirat lamun eta jalma megaya salat ustur ma waqa'a minad dunubi Gusti tutupan sakabeh dosa-dosa abdi dangke mah bakal ditempokeun dosa urang teh wirangna jalma di hadapan Allah moal aya kulit anu nyesa daging anu nyesa kabeh bakal muruluk di hadapan Allah bakal tingku era-erana ku Gusti Allah nempokeun ditempokeun dosa urang mentakan majawe keur waktu tumaninah tadina rabbik firli Gusti muga ngahampura kana dosa abdi ma waqa'a perkara nu terjadi Gusti muga Gusti tutupan eta dosa ulah nepi ka ditempokeun Gusti engke di hadapan Gusti abdi mah kuat era na ku Gusti wirang na ku Gusti muga Gusti tutupan tuh dina bacaan eta teh maksudna mah kitu tuluy deui geuning urang teh sok naon tidinya teh warhamni aya rahmatan wasiatan Gusti moga Gusti mikanya ka abdi mikanya ka abdi rahmatan wasiatan kanyaah anu jembar Gusti kanyaah di dunia kanyaah di akhirat moga Gusti abdi teh dipikanya ku Gusti di dunia dipikanya ku Gusti di akhirat kitu maksudna teh bisa yang nyaho bacaanana hartina maksudna Rabbi gfirli warhamni wajburni tuh wajburni teh ai ageunini moga Gusti ngabeungharkeun ka abdi wa'atini malan kasiron Gusti moga Gusti paparinkeun ka abdi teh malan kasiron harta anu loba hayang beunghar mah salat teh sing bener gitu ayo urang teh nyangka ning kitu geuningnya eta teh nah deka salat wae tapi deka heran kieu-kieu keneh kadang-kadang ya salatna geuning ieu ya qaulu wajburni ceuk pangandika musannif pengarang ieu kitab wajburni lapad wajburni teh ae agnini muga Gusti ngabeungharkeun ka abdi wa'atini malan kasiron bikeun Gusti ka abdi teh malan kasiron harta anu loba lamun hayang jadi jalma bener mah kudu ku aya jalma mah jalma bener teh ku aya teh ada hayang bener-bener ge jalma eueuh mah geus kurang teh nginjem duit ka batur teh isukan ge dibayar 2 poe lah pokona mah nih angkat 2 poe teh da eueuh urang teh tutungtung mah jadi we jadi teu bener urang teh tadi narek bener oge da ku teu boga teh
mentakan salat sing bener Gusti muga Gusti atini malan kasiron lobakeun ka abdi Gusti harta anu loba kitu maksudna mah warfa'ni aya fi dunya wal akhirah muga Gusti ngamanfaatkeun ka abdi aya fi dunya wal akhirah abdi teh hirup teh bermanfaat lain jang di dunia wungkul Gusti wal akhirah abdi teh dijalap manfaat lain jang ukur di dunia wungkul wal akhirah muga Gusti abdi teh bermanfaat jang kahirupan akhirat salat teh maksudna gitu dijadikan manfaat urang mah kadang-kadang hayang manfaat teh henteu akhirat mah teu kapikir hayang di dunia ya wungkul urang mah tapi na menta ka Allah teh Gusti bermanfaat na abdi kumalan kasiron harta anu loba bisa ngamangpaatkeun ieu harta teh lain jang di dunia wungkul hayang kapajah ku batur urang teh loba sawahna loba duitna harta loba imah halus tapi Gusti muga Gusti bermanfaat nabi teh ae fi dunya wal akhirah di dunia abdi bermanfaat di akhirat oge abdi teh sing manfaat ieu dunia teh bisa nyalametkeun engke di akhirat tuh lamun kitu genah eta ya salat maksudna ya dina diuk di antara dua sujud warfa'ni tuluy naon warzukni tuh rezeki ya warzukni muga Gusti ngarizkian ka abdi dina salat tah rizqan wasi'an rezeki anu jembar Gusti pasihkeun ka abdi rezeki anu loba Gusti pasihkeun ka abdi teh rizqan wasi'an rizki anu loba aduh eta keur salat urangnya teu sadar eta salat teh ari urang mah hayang beunghar hayang beunghar salatna kitu geuningnya kadang-kadang mah euleuh neka ting sok dibaca ting tara eta oge deui da kiceupna mah kiceup bangun jarang eta teh kadang-kadang mah cengkat tina sujud langsung we kucawas tinggal haona dibacana si eta mah kacawas kacawis kadang-kadang mah padahal teh geuning warzukni Gusti muga ngarizkian ka abdi teh rizqan wasi'an rizki anu jembar Gusti tuh wa ma'alu jawazizu abi zalik in qasada rizqa minal halal moga Gusti rizki di dieu maksudina makom dua ieu rizqan minal halal mentakan lamun jalema ayeuna neangan rezekina di barangan jeung salat yakin bakal datang na eta rizqan halalan bakal dihalalkeun ku Gusti Allah eta rezeki jalema teh moal ti kadaekeun ninggalkeun ibadah moal pokona mah jalema rezeki loba ku Gusti Allah dibikeun bari eta jalema henteu bawani ninggalkeun kana ibadah aya rezeki dibikeun loba ku Gusti Allah teh ibadah mung di jalema sok anu kitu jalema rezeki mah ku Gusti Allah loba tapi hanya kal eta jalema ibadah manang leuwir mung sama sakali ieu kudu menta ngadua ka Gusti Allah rizqan wasi'an di anu loba jembar eta rezeki teh ieu teh in qasada rizqa minal halal ieu rezeki teh dimaksudkeun nyaeta rezeki tina perkara nu halal tuluy deui tas dirinya warzukni terus warzukni qaulu wahdini ae li solihil amal wahdini Gusti muga nuduhkeun ka abdi li solihil amal kana alusna pagawean wa apini salimni min balaya dunya wal akhirah telut tidinya teh wa apini muga Gusti aya salimni muga Gusti nyalametkeun Gusti ka abdi min balaya dunya wal akhirah tina balahi dunya jeung balahi akhirat tadina salat teh menta kitu urang teh ka Gusti Allah teh
wa'fu anni tuluy dina wa'fu wahdini wa'afini wa'fu anni nah wa'fu anni teh dunubi Gusti muga Gusti ngalebur kana sakabeh dosa abdi tah salat teh eta menta teh ka urang teh geura apal teh duana nu bening Robik firli terus war hamni wajburni terus warfani terus warzuk wah dini wafini wa'fu anni eta dina naon teh dina diuk diantara dua sujud tuluy sujud deui urang teh subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi eta nomor ka-11 etanya nomor ka-11 asani asaro nomor ka-12 nah dina rukun salat teh nyaeta tumanina dina eta dua sujud tumanina teh mun diuk kudu kieu deui tah beres sujud cengkat asalna kieu urang kudu kieu deui diukna disebut tumanina eta asali sasaro nomor ka-13 at-tasyahudul akhir tahiyat akhir nomor ka-13 mah urang teh nyata tahiyat akhir eta tahiyat akhir nomor ka-13 tah tahiyat awal mah da sunat eta mah sunat tahiyat awal mah tahiyat akhir nomor ka-11 teh tahiyat akhir teh nomor ka-13 tuluy nomor ka-14 mah diuk tahiyat akhir diukna dina tahiyat akhir diukna kitu tuh kade tuh kitu ngan kumaha lamun kaayaan urang teh misikeun sukuna teh pan sok anu pajegar tahiyat tadinya ping kumaha teh tahiyat sok anu pajegar ning sukuna teh eta teh da kitu bisa eunana meureunannya heuh kitu lah pokona mah ngan maksudna teh ieu na indung sukuna teh geuningan taeunkeun kitu tah tajongkeun kaya sana madep ka kiblat teu kudu kabeh cukup ku hiji oge indung sukuna tuh kitu ulah dilukeun kitu tah urang kadang-kadang dilukeun nih dikitukeun nya tah kudu dikitukeun tah ayo urang mah kadang-kadang teh dikitukeun kan nya namun keur tahiyat teh padahal kitu tah lamun keur tahiyat akhir nomor ka-15 urang teh maca shalawat ka Kangjeng Nabi nomor ka-16 nyata assalamualaikum warahmatullah gitu tuh assalamualaikum warahmatullah tuh nomor terakhir mah nyata urang teh naon nomor ka-17 mah nyata tartib tah salam gitu assalamualaikum pan aya nu sok sapameunteun nya anu tara kitu tah aya sok sapameunteun anu tara yang usah beungeut mah eta mah lain rukun ngan mun aya nu henteu ge kana tong geureuh-geureuh kana misi kana assalamualaikum berarti geus teh kieu misi kana ulah loba omong da eueuh rukun ge usah pameunteun mah ngan eta mah urang mah meureunana da geus biasana kitu jadi urang mah sok usah pameunteun jadi lamun henteu teh eta teh sok piomongan kitu tah sunat hukumna dihukuman ku madzhab Syafi'i jadi urang mah kitu engeut kitu nya nek usah pameunteun henteu ge keun mae eta jadi maca salam ulang ngagoeng ka dina salam nu ka dieu ka nu ka katuhunya nu ka katuhu mah nu penting nu ka katuhu elanan assalamualaikum warahmatullah tuh gitu di bangkieu engeut nu ka katuhu mah assalamualaikum warahmatullah di bangkieu engeut nu ka katuhu mah lamun nu ka kenca mah teu naon ku purilitan ngagoeng sugan bisa mah teu naon
tah anu nomor ke-17 dina rukun salat teh nyaeta tartib. Tartib nomor ke-17. Tartib teh nyusun nu ti heula ditiheulakeun, nu paneuri kudu dipaneurikeun. Lamun ayeuna maca misigeunana di antarana nu ti heula dipaneurikeun, nu paneuri ditiheulakeun, maka eta terjadi salatna. Jadi balikan deui rukun salat teh kabehna teh aya 17. Sok urang bareng beres tamat ya rukun salat mah. Alhamdulillah. Rukun salat 17 hiji niat dina hatena eta salat dua takbiratul ihram nu katilu nantung kajal maka wasa fardu ofat maca Fatihah kalima ruku genap tumaninah dina waktu ruku 7 i'tidal 8 tumaninah dina eta sujud 2 tumaninah kasabelas diuk dina antarana sujud 2 rukun kadua belasna tumaninah dina diuk anu tadi 13 tahiyat anu ning jembring 13 tahiyat anu panderi 14 diuk tahiyat panderi 15 maca sholawat ka Nabi terus 16 aweh salam nu mimiti 17 tartib dina rukun tadi apa ada urang mudah keun teh apal mudah-mudahan nya urang teh apal ge tengurangan ganjaran amin. Mudah-mudahan ya Allah urang sing dipaparinan ilmu anu barokah, ilmu anu manfaatnya ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir